Majikan kemana? Mau. Aduh, Hah? Tuh, kita isuk kene geus mandi kita geus wae. Ini geus mandi wayah kieu beki geulis wae duh. Karayuan moal karayu enak mah. Sumpah beki geulis wae. Geus geus ka sawah. Heeh atuh da kena suaranya. Kayak dianteran ku mami. Bosok bohong. Bener ji ka sawah watkeun. Geus beurang kieu karek udang. Hayu tuh ah. Ih jiji gua tanya ka sawah. Mana kemar? Hilu mah. Nah. Embung we. Hilu ka pakai kita. Pemajikan cenah petang wae. Dengan terang wae keburu anggeus. Aing geus kapar. Kemana atuh? Tuh caian deui. Aing. Sok. Ya bi, Naon eta? sangu. Ai si mama ka mana? Kape. Sok kunaon di dinya? Ya. Sok. Kada euy di jalanna. Bejakeun si mama ulang oprek HP, oprek sama bapak gitu. Hah? Naon mana? Asang uap dia bang. Aduh, kanteng nanya. Kang usaha eta? Apa di dia? Aji, Mas urang ngalewat ka dewe sangu. sangu aing atuh. Aing cali wara wae. Sangu maneh wak anjing cuman teu apa. Geus ngacu juga. Anjir ngami tas macu ka urang. Aing candahar. Urang ge di imah cenah ka sawah we, sugan we maneh keur macu ceuk pamajikan cenah. Anjing. Geus macul buru, macul. Minang macul ya. Macul tuh dahar geus macul. Buru. Macul. Anjing, anjing dahar naon atuh? Dasar diantepkeun atuh sangu teh. Jadi we. orang tuduh munun ngaji si aing. Balaban kieu deui. Ih, coba dasar. Dahar naon aing.
Si balik macuna. Oh, dari tamu tapi itu dona. Wah, masih sial anjing. Marah. Makan anjing. Tah. Aing sensasi niki. Balik macul teh, naon diungklek-ungklek. Malam Jumat wae. Anjing, teh balik gitu. Kurang balik cuma ya tuh. Tapi dia. Rapi wae. Aduh, Gusti. Kemajukan dina teh golerkeun ye. Anggus heuh kitu. Kemajukan yang teh golerkeun ye. Wong udah tamu lo. Awah, iya tuh, digebrakeun. Asam melana koro gitu mah. Ganeng, dan nyokot mas orangan. Anjing. Allah we. Sok yang balik. Oh iya balik atuh yo gitu. Mana yang ngomong gitu? Otaknya nggak mau dah. Kata tahu sontong di iya atuh. Yo, kumaha tempur rapih na tuh ya. Udah deh. Ah, ini sih ngere. Bae ini kalian lah. Alah, Kurung-kurung deh. wah geus yo geus loba ya. Ruluikeun seteh. Mun nyawe ka dieu mangse gawekeun maneh ku aing atuh. Lah. Mal diburuhan digawekeun ku maneh mah. Balik seteh. Balik yo gewo. Sing cicing dagoan kedeung. Ka mana eta? Aing teh heula. Ya. Balik. Iya. Rut. Geus kabeh gitu geus jauh sih yo. Balik ah. Anjing, para lape teuing. Kudu macul mah. Balik ah. Nih. Naon atuh meuni gogorowokan kitu? Alah sia manuk eueuh. Tah abong-abong Mendingan geus nu batur. kolot. Abong-abong geus kolot, kapan kamari dijual ku papi? Heueuhnya hampura mi. Nih, hei. Ini kitu aja sudah biar masuk wae. Ulah susu naon eta mah ngolong kitu anjing. Nah, tapi bisa atuh teh di. Lah geus gigi ke sawah ieu. Oh, ada mah balik. Ih, anjing. Jero kasih. Ah. Anjing. Semua aja satu. Anjang. Boleh aja satu mana kapangihan atuh. Kepangihan gitu. Kan ngawas tuh ya geus lalu kan aing semua. Ya anjing ngalamu goblok kan. Eta pentang ngomong atuh sia teh sok we ngahuap. Terus atuh ga mungkin sih atuh geus ka panggilan mah. Ya kapangihan. Eta teh sia teh jadi kieu itu.